Hiuk harita teh dua lengan si Aziz sing salabar bang bara ancing hayuk motak paur. Bah ucan nakis sana karena serangan si Aziz keduk des. Hiuk. Suku si Aziz mata. Hiuk jebrot jelebet. Dalik deg bah uca harita mundur terus lengkah ke tukang. Mual kuat ngelawan Dewi Kemauja. Sekedeng dia oge siapa ragat nyawa ku Dewi ke serepet si Adi harita masat bedog panjangna. Eta bedog tengah gorila katuju ku cahaya bulan. Bah uca oge harita masat bedog panjangna sering. Untung tadi teh bah uca selang rawel bedog mun teu ngarawel bedog mentak cilaka. Tarung beki late beki ragot beki rame bae silih tarok silih bebeutkeun. Dina runtuyan sabatan bedog anu kacida cepetna jenal masih kena bisa ngapales kana paneraja nglawanna. Hiuk terang belum terang, hiuk terang belum terang. Hiuk suku katu jenal harita nangal pisan dina dada si Arkan jebot balik deg mundur ka tukang kubrag si Arkan harita rubuh. Korajat si Arkan hudang di Juned harita ngerahkeun sakabeh tenagana sangkan bisa ngarubuhkeun jenal. Hiuk belum terang. Kerasa ku jenal leungeunna sing sireumeuan palukar pantrok bedogna jeung bedog si Juned. Juned terus ngarangseg, hiuk belum terang. Dalik deug jenal harita mundur opat lengkah ke tukang. Napas ngos-ngosan tenaga beki leuseuh. Sedangkan si Aziz harita luncat berjeng ngahembatkeun bedogna kana sirah Bah Uca. Bah Uca rikat nakis ku bedogna, hiuk belum terang. Luk harita teh bedog Bah Uca potong deket perahna. Pogoe Bah Uca rep genek rai pias. Kejadian eta memang henteu disangka-sangka ku manehna. Baheula mah kemampuan si Aziz teh biasa-biasa, ari ayeuna bet jadi gagah. Dina kayan eta Bah Uca melohok mata simeuteun. Sabatan bedog si Aziz geus teu bisa disingkahan deui. Hiuk ceplas leungeun katu Bah Uca buntung. Tergeti harita mencaurat tina puleungeun Bah Uca. Goak Bah Uca harita ngagerobok bakating ku nyeri. Kajadian eta ngacidikeun jenal balangah. Untung we masih bisa nakis sabatan bedog si Juned jeung si Arkan. Hiuk belum terang. Siap suku katu Juned harita nangal dina dada jenal hiuk jebrot. Siap urep si Arkan anu bulat ngadius jebrot jelebet cedak kena pisan kana pucel jenal. Kubrag jenal harita rubuh. Bang Uca harita sarua rubuh. Si Aziz harita luncat berjeng nojoskeun bedogna kana dada Bah Uca. Hiuk bras. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bah Uca harita cala ngaples ngalepaskeun nyawa bari dina kayaan mawa iman jeung Islam. Cerit harita dina bang barung aya nu ngacerit tetela masaroh berengbang lompat gabruk kena layon salakina. Sedangkan jenal harita teh sirahna dungdeng lir kacida. Suku si Juned jeung si Arkan heber dek nyedek kena sirah jenal. Tapi keur kitu unen jeung wadia baladna anu ngaronda cireng laluncatan ngapung si Juned jeung si Arkan. Gerwok si Aziz nitah sangkan kabur. Kabur. Si Juned jeung si Arkan dek kabur tapi dihalangan. Kapaksa Juned jeung si Arkan kudu ngalawanan 5 ronda. Tetela 5 ronda teh naona kabuktian 5 ronda harita ngacerengkang sabana kabunangan ku tenggelan jeung tajongan si Juned jeung si Arkan. Hiuk jebrot jelebet cedak hiuk jebrot jelebet. Kubrag harita teh nangkarak pengkang. Jeleng si Juned jeung si Arkan ninggalkeun eta patempatan. 5 ronda cing jarongkal barejeng nyeklan anggota badan anu kabunangan ku tenggelan jeung tajongan si Juned jeung si Arkan. Kuniang harita teh harudang terus nulungan jenal anu masih kena sasampoyongan. Gap tak jenal cekelan ku si unen terus dibawa ka deketeun layun Bah Uca. Segeruk jenal harita cerik cai panon murubut ngalembereh mapai pipina. Sok sanajan laki ari ningali kitu mah saha anu henteu sedih.
Ari Hanifah masih kena aya di kamar, hati Hanifah jadi sebelakan inggis papana jeung Jenal cilaka. Kajurung ku panasaran sok senajan nyeri jeung leuleus, Hanifah maksakeun maneh keluar ti kamar. Orok nama harita teh digolerkeun we dina kasur kabeneran geus sare tibra. Hanifah leumpang ka tengah imah terus katepas bari leungeuna nahan kana bilik imah. Berai pato imah dibuka, barang dibuka. Koceak Hanifah ngecerit. Sok senajan dina kayan peuting Hanifah bisa ningali kalian jelas bapana pinuh ku getih digugulung ku Masaro. Kubrag Hanifah kapiuhan ningali kayan kitu jeleng-jeleng cenah luncat terus mayang bojona dibawa ka kamar deui. Koledak digolerkeun gigireun orok. Mangsa alam hari teh geus asup waktu janari nyaku lantaran layon Mang Uca kudu di Pulasara jenal harita nitah unin jeung babaturanana sangkan ngabejaan Pak RT tua kampung jeung Pak Ustad tekung silila ti luarna harita daratang. Di luarna walohok mate simeteun ningali Mang Uca boloboran getih akibat ditojos dadana ku bedog. Dina waktu anu gancang Mang Uca parantos di mandian atau di adusan terus dikolerkeun di tengah imah. Sakabeh jalma anu hadir gukik dariuk Masaro harita alum saha anu teu sedih salaki anu dipikat cintana miheulaan maut barejeng maut teh dipaehan ku si Aziz. Ngaruk ke batin Masaro sedih anu pohara. Keur kitu korajat Hanifah hudang tina pingsana terus leumpang ka tengah imah. Gabrug harita teh ka indungna. Indung jeung anak harita teh paungku-ungku reumbai ku Cimata. Sakabeh anu nyaksian ngantep ka Hanifah jeung Masaro sangkan kasedihna kaluar kabeh tina hatena. Pok harita teh patua kampung anu katelah sunar Cimarita. Si sabar Masaro sareng Nyai jeung sabarnya. Ita geus jadi ketangtosan anu kawasa, sakabeh jalma oge pasti bakal maut. Insyaallah Mang Uca pasti bakal lebet kana surgana Allah sabab Mang Uca mah bageur ibadahna rajin jeung sok tutulung ka sesama. Laras kitunya BRT Pak Ustad. Pak RT sareng Pak Ustad unggek jeung sakabeh anu sejenna. Telila di harita burudul anu ngalaya daratang ka imahna Masaro beja maut Mang Uca kancang pisan lir ibarat angin. Tradisi di kampung Cimahpar mun ayeuna maot teh sok marawa beas atawa duit keur mantuan mulasara mayit. Nya sabadana salat subuh mayit Mang Uca teh terus dibungkus ku boe. Sabadana kitu dicanda ka masjid terus disolatkeun. Jamaah anu hadir rempeg pisan. Rengse nyolatkeun terus dikurebkeun deket imahna Mang Uca we sangkan babari carah saur Mak Saroh teh. Sabadana beres ngurebkeun sakabeh jalma teh harita teh bubar baralik ka imahna masing-masing. Sora manuk cing carwit silih timbalan jeung para baturna, sora hayam konggorongok mata kelar jeung mata kuas. Breh di bebina Masaro harita aya genep urang jalma keur ngaliung. Di bumi tiluan tua kampung Pak RT jeung Unen. Ok patua kampung mimitian Cimarita. Bunda nya teh jang cenah Bapak teh panajaran kumaha jujutana Bah Uca bisa maut dipaehan atawa kumaha ieu teh. Jenal harita narik napas panjang sabab asa seunggah nyaritakeun oge. Hormat banget jenal jadi beda beureum semugeuneg. Ok harita teh jenal Cimarita. Ieu lalakuna mah Pak tua kampung. Parabat harita jenal nyaritakeun kejadian penting tadi. Di tetek teu aya nu kaliwat. Ok jenal mungkas caritaanana. Dah kitu kajanteunna mah Pak. Cai panon jenal murbut deui, Masaro sareng Hanifah oge nginghak deui. Tua kampung harita ngahuleng beungeut beureum geuneg untuk kakerot ngancing. Tetela anu ngapunuh Mang Uca teh si Ajiznya. Dasar budak bangkawara. Ambulah kula lain tara ngadidik da kumaha tuh. Tara tunut kenu jadi kolot. Geus aya kena satauna teu pernah balik ka imah. Sakali deui hampura. Sekuruk tua kampung ceurik. Tetela kaum dangu si Aziz teh anakna patua kampung. Teu aneh jenal jeung kulawargana rada kesel ka tua kampung teh. Tapi ngadenge caritaan tua kampung gitu mah rada lalar oge ambekna teh. Pak RT malohok penyangka si Aziz teh bisa nekat kitu maihan ka Bah Uca.
Yang geus rada lila mah tua kampung anu katelah sunar keluar ti ieu mah Masaro dituturkeun ku RT Sakim Katut si Unen. Leos indit balik ka imahna masing-masing. Sedangkan Jenal Masaro Katut Hanifah ngahorolong we di tengah imah. Asa teu percaya kana kenyataan dina waktu harita bah Uca geus ninggalkeun maranehanana. Karek kitu koyar orok ceurikna tarik pisan ngaketkeun anu tiluan. Hanifah sareng Masaro buru-buru ka kamar. Hanifah langsung mangko orok terus disusuan sok sanajan cai susuna can ayaan. Da kitu kuduna sangkan cai susuna keluar maka kudu dibikeun ka orok. Orok teh terus diayun-ayun tapi tetep we ceurik. Hanifah sareng Masaro bingung kudu kumaha di geus kitu. Jenal asup ka kamar terus mangko eta orok. Jep ceurik teh eureun. Jenal terus kaluar ti imah ngahaja eta orok teh sangkan kasineran pan poe. Tetela repeh ayeuna mah. Masaro Hanifah sareng Jenal gumunjeng lucu ku tinggal orok. Meh we kajadian anu penting mah kapopohokeun. Nyelekna mangsa alam teu karasa reupoe-poek sabadana magrib loba jalma datang ka imahna Masaro. Tetela jamaah anu bade ngalaksanakeun tahlil. Sabadana kumpul derwe tahlil husuna karana dipimpin ku Ustad Aan. Sabadana tahlil teraskeun kana marhaba. Rengse marhaba leos baralik ka imahna masing-masing. Anu hadir di bumina Masaro dina peuting harita loba anu maturan sabab bisi aya kajadian anu teu dipihareup. Ronda malam harita teh ditingkatkeun. Kasugri para wargi salila 7 peuting kulawarga Masaro ngayakeun tahlil sareng marhaban. Yang dina peuting katujuhna budakna cenah teh sareng Hanifah dipasihan nami diumumkeun ka warga anu hadir. Namina teh nyatana Ratna Wulandari. Eta ngaran teh memang surup jeung kenyataan sabab eta orok teh geulis cikal bakal bentang nawe di eta lembur mah. Ieu tempat sejen oge sarua nyatana di lembur maniis di bumina ini. Orok lalaki dinamian Irwan Taufik eta orok teh cikal bakal kasepras pati gagah tur gandang. Kulawarga ini nuju bagja sabab kedatangan eta orok ngaraketkeun hubungan kekeluargaan. Ronda malam di lembur maniis sarua ditingkatkeun. Sakabeh jalma kudu waspada. Saur Pak RT anu kedah ngaronda teh sakabeh warga. Anu kabagan ronda malam kudu muriling ngajaga kampung. Tiap imah oge kudu ngaronda ngajagaan keluarga na masing-masing. Sadela 7 peuting teu saprakna bau camaot teu aya kajadian anu pikas sedihieun. Di lembur cimah par oge lembur anu sejenna. Sok sanajan kitu Pak RT tetep ngingetan sangkan waspada sabab penjahat masuk nganudoho balangah biasana teh. Ronda malam tetep kudu kiat tur rancingeus. Ocapkeun ieu carita dina hiji peuting 10 peuting sabadana bah Uca maot. Kulantaran karunya ka Masaro nunggeus we sorangan, Jenal sareng Hanifah mutuskeun yen dek tumetep we di bumina Masaro. Ingon-ingon mah can dibawa ka dinya engke we cenah mun geus salse. Di imah Masaro unggal peuting da sok rame wae. 2 orang ronda sok aya anu ngajagaan imahna Masaro. Tatanggana oge sok maturan deui. Jadi rame dina unggal peuting teh. Dina beleg-begna peuting rada jauh ti pilemuran harita aya 3 jalma anu keur dariuk. Pok harita teh anu saurang cumarita. Dina peuting ayeuna urang kudu hasil euy maehan si Jenal jeung bawa si Hanifah. Sok sanajan loba jalma anu ngaronda piraku teu mampu ngalawananana. Da maranehanana mah teu bisa naon. Kana gelut oge ngan saukur bisa nagis hungkul. Anu duaan harita teh unggut-unggutan tadi ngarti. Pok harita anu rada cangkung cumarita. Hari kuring mah Kang, ngiringan we kumaha Kang. Ngan meureun urang kudu boga rancang anu cetu ulah nepi ka bantrok jeung ronda sabab bakal bebeja kanu sejen. Sok ceritakeun ka dewek Junid. Arkan, boga rencana naon sangkan gampang maehan si Jenal. Tetela kaum dangu ti lu jalma ti anu sok maling jeung ngarampok ka lembur-lembur dipimpin ku si Aziz baladna si Junid jeung si Arkan. Tiluna dariuk bari jeung ngahuleung mikir ceugana nama. Sanggeus rada lila pok si Junid harita teh cumarita. Kuring boga rancang Kang. Doh, ieu mah pasti cetu Kang. Kumaha. Geura boga tuh ceritakeun Junid, sok buru.
Kieu Kang, urang bagi tugas we supaya gampang. Kuring jeung siarkan kalamur Cimahpar bakal nyieun kaributan. Cara nama tinggal we ku Akang. Akang kedah tos aya di deketan imahna si Jenal. Ngawas kena ronda. Mun ronda geus arindit, Akang asup ka imahna si Jenal. Langsung ajar we si Jenal teh Kang tong sasa. Hebat maneh euy Junid. Otak maneh encer pisan. Setuju pisan. Ayeuna wae inditna atawa engke tengah peuting. Ayeuna Kang da geus peuting. Ieu teh geus cukup waktuna. Hayu Kang. Junid nangtung sagedek indit. Ya kitu deui si Aji jeung si Arkan sayaga berjeng nyabakan pakarangna masing-masing bisi leungit. Geus kitu mah jeleng las diteureui ku poekna peuting. Geus asup ka lembur Cimahpar ti luarna cingko lewat di kapipireun imah warga. Lila srog anjog ka deketan imahna Masaro. Si Aji carita nyumput buni pisan. Sedangkan si Junid jeung si Arkan ngaleos. Junid indit ke belah kulon, sedangkan si Arkan ke belah wetan. Junid julak cileuk niangan saung atawa imah anu rada leutik tujuanna mah dek diduruk. Nya kitu keneh si Arkan sarua jeung si Junid. Sabadana manggi imah anu leutik langsung diduruk, cegur imah teh kahuruan. Anu di jero imah ngoceak terus lompat kana panto maksudna mah dek kaluar. Titela eta panto teh ngadadak hese dibuka. Imah anu diduruk ku si Arkan oge geus ngababela. Anu boga imah ngacerit, cereng saluncatan harita teh. Untung anu boga imahna mah salamet. Salah saurang ronda harita teh ngagorok anu katelah si Juki. Ya imah kauruan euy, aya imah kauruan. Ronda harita teh lompatan. Warga anu deket mah harita teh cing korejat terus keluar ti imahna masing-masing. Dua imah anu kahuruan geus ngangkinjelungkeun lembur Cimahpar. RT tua kampung jeung warga anu sejenak pahibut meureman seuneu. Warga jadi kebagi dua, nulungan imah Mang Sadin jeung nulungan imahna Mang Ono. Ronda anu aya di imahna Jinal oge lompatan. Jinal harita dek indit, tapi Hanipah nyarek sangkan Jinal tetep aya di imah. Jinal jadi bingung ari teu nulungan kumaha. Da jadi kawajibanana, ari nulungan melang ka kulawargana. Jinal ngarti yen bojona kasinan sieun aya si Aji deui ka imahna. Tetela panyangka Jenal hari teteh jadi kenyataan. Curilah cerig si Aji geus aya di hareupeun imahna Masaro. Terus ngedobrak panto hiup jebrot. Kubrag panto imah sakali ngejejek langsung amburadul. Anu aya di jero imah kaget pisan. Jenal langsung nangtung maksudna mah dek nilai kata pas. Tapi hari teh runtuyan tenggelan jeung tajongan si Aji cing basur. Jenal nyingkahan sabisa-bisa hiuk gila keplos. Hiuk keplos. Hiuk jebrot, kubrag Jenal harita rubuh. Korajat Jenal hudang deui. Hanipah sareng Masaro ngadek-dek duanana marungkut di kamar. Orok di pangko we da sieun dicokot ku eta jalma anu kakara datang. Hanipah geus bisa nebak yen eta jalma anu datang teh terus nyerang ka salakina. Tangtu jalma anu geus maihan Bah Uca. Jenal harita geus nangtung deui. Hiuk peureub si Aji anu bulu tengah kedor kana pujalina si Jenal. Jebrot, kubrag harita teh si Jenal teh langsung namruk dina papan leng sidah Jenal teh jadi burak. Tetencoan ranyai. Hiuk jebrot jelebet. Si Aji cemindo deui. Kusek Jenal harita kapiuhan. Si Aji harita asup ka kamarna Hanipah kasampak teh Hanipah jeung Masaro cicing di juru. Awak ngeleper ke sang tis ke sang padag nyaliara kena sakujur awakna. Tong nyompot kitu atuh nyai. Kadieu ngin, kadieu. Serogus Aji lempang ngadeukeutan Hanipah. Ragamang harita teh leungeun si Aji cedek nyeklan leungeun Hanipah. Masaro teh cicingeun ngawanikeun diri hiuk jelebet nyabok kana pipi si Aji. Si Aji dengan saukur ngepengking saeutik. Hiuk gablok. Si Aji nyabok Masaro kubrag nyuksuk kana papan. Gapleungeun si Aji teh nyeklan leungeun Hanipah. Dina kayan kitu cerit orok anu dipangku ngadadak ngagoak. Sorang ngaceritna teh eta orok ngacedekeun ceulis si Aji katorekan. Celengeng. Si Aji harita mundur opat lengkah. Dina kayan kitu Jenal hudang deui tina pingsana ku ceritan eta orok. Orejat sup ka kamar.
ningali si Aji jemeng pekan celik kudua leungeunna kesempatan anu hade keur jenal masuk sanajan sirahna ge masih kan nyeri akibat dipindo celina ku si Aji. Ari taruntuyan tenggelan jeung tajongan jenal geus teu bisa ditages deui ku si Aji. Hyuk jebrot jelebet das. Faktosna komdangu. Insyaallah dinten enjing urang teraskeun dina bagian anu katiluna sumangga ka sadayana urang kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.